Seorang lalaki dikeroyok warga, satu tas katohian maling HP salah seorang wanoja di Jalan Panjunan Kecamatan Astana Anyar Kota Bandung. Salah seorang pelaku anu dua ante dicerek warga tepi kabar ngep lantaran digarebugan warga. Tah kawas kieu kajadian salah seorang anu dierong pelaku jamret di lalewak Jalan Panjunan Kecamatan Astana Anyar Kota Bandung. Eta lalaki teh diarudag warga bari ngamang-ngamang bedog ka warga nu ngarudagna. Taya saurang-urang acan anu wani ngadeketan, eta lalaki ngangancam bakal ngadek warga anu ngadeketan. Satu tas kadeseh di hiji gang heureut, eta lalaki anu dierong copet teh pamustunganana diperuhkeun warga tur bedogna ge diamankeun. Bakat ku keuheul warga saharita nareunggeulan pelaku. Jeuk nu nyaksian salah seorang wanoja dijamret ku pelaku duaan dina motor, tapi eta nu saurang mah labuh tur pamustunganana bisa diamankeun warga. Jamret apa, Kang? Jamret HP 2. Di mana awalnya tuh? Awalnya seret. Seret. Lari ke Immanuel, langsung lari lagi ke sini. Ke jalan. Bawa HP 2. HP-nya 2. Terus? Ini ada. Kenapa nanti di tadi 3. Satu tas bareng ngep warga nganterkeun eta pelaku ka kantor polisi. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.